Ya, tadi angkat kira. Kemalingan. Oke, nyanyi. Today. Kang Abi teh mesadang teak. Ras. Bintang film oh Hollywood tenang kantongnya. Kang Abi teh, Kang Adem teak. Sadang teh Allah ieung tarik. Bintang film oh Hollywood. Wah. Tenang dunia. Bintang film Hollywood cina. Diletakkan tangku pertama. Meletakkan cinta. Kena datang malam. Tentangku. Sangku tak bersihkan cinta. Ala iyo. Kang Abite. Teh Allah Mang Adang cina ieu teh artis Bollywood bintang film Allah dilekatnya bintang film cina Hollywood ye tanggap Kang Abi teh masadang teh nya terus bintang film Hollywood dilekatnya nya keras bela tapi dan kementetanan ku tak parahkan cinta kenang kata bu orang kita kesan pada kata mencinta Kang Abi alhamdulillah tos jangan lama-lama oke siap ki ayo randa Oke, kita balik lagi di channelnya Abdi Oces bersama Tepas Mang Adang dan personil kita ada Aiki. Laras tak? Iya kadi. Kau ingat cuma antar menuju Amang. Ki, ayo Rana, tol anjen datang dari. Torojo. Lekang sambat tangku. Terus. Ayo Rana. Alah iyo. Randi. Ya Randi. Randi. Ora andang kan di pa. Ah, sika. Ai ki deket ah dirinya. Jadi yo pan anjen datang deui. Atorojo. Samatu ai nyebut ya, teh. Kotor. Ah. Ayo Randa. Ayo Randa. Ayo Randi. Ayo Randi. Dekanmu ada. Ya, gitu. Coki der. Kuiko. Kuk anjen dan tambung ka disengsa nyebatin aku kukuring ditutup ku anjen dibuka tutup dengan cinta cinta nu baheula bisa ngahiji deui kurasa mah urang bisa ngahiji mending karema asakan cinta-cinta padamu orang kita tahu so. Jangan sepelekan orang seperti kita punya jiwa yang setia soker atuh cuma asakan cinta tamu menakan tutan alah nepikeun kae nyerian kieu Gusti. Hampura. Hampura baraya-baraya Mang Adang. Baraya-baraya Oces. Dedeh teuing Mang Adang. Hampura. Nya kitu oge sapara kancana tepas Mang Adang sing sarehat sadayana. Jatuh cinta. Alah ieung aya nu jatuh cinta cenah kasaha atuh jatuh cinta. Gasap masih kau nanda nikmatna urang duduaan di tepas Mang Adang anu bungahan hirup kikuk di lembur batur
Geningan nikmat karasana urang duduaan jeung Mang Adang. Mamang Adang. Tepas mah berarti bodoh tuan. Nya sok dar. Maka makan di nama su ada. Nya truy. Supar dipatahkan aji. Alat di memande danda. Gantian. Jok. Tah iya endahna. Tepas mang adeng anu hade. Ruang riung di tepas mang adeng. Suruput ciko pinu hideng. Ududna hurung ke. Udud teko. Udud lah. Jarum mah, jarum coklat. Alah coklat dia kan jarum coklat tuh. Langsung kapit-kapit. Mama burung iya ate. Ii kemanina. Ii kanan. Ii kemanina. Ngaturkeun nuhun ka Abah Budi Arab, Abah Budi Danton. Tapi nya heurang didugikeun heula atuh kitunya. Nya. Ngaturkeun nuhun ka Iki, ka Uda anu parantos nyugemakeun singkuring di tepas Mang Adeng. Nya kitu oge ka para sesepuh aya Kang Dul Sumang. Aya Manjasat. Aya Abah Arab. Mohon aya Abah Budi Dalton. Mohon teras aya Bang Jay Motovlog. Nya bagus. Mohon kitu tong hilap. Tong hilap. Sumpingan wae. Sumping. Sumpingan. Sumpingna. Ka channel. Ka channel. Abdi Oces. Abdi Oces. Kemaranana. Kemaranana. Mang Adeng. Mang Adeng. Slut. Mantap. Mantap. Wadah yuk. Assalamualaikum. Acan beres atuh ka mana? Aduh anjing. Capek adeng. Hei, ye Mang Adeng. Dina ieu mah nya dina konten ngobras, ngobrol asik sakarepna. Entong nyebatkeun capek. Mang Adeng bade gogoleran di abi sok. Mang Adeng edek tuang sok. Mang Adeng bade gogoleran sok. Moal ngalarang Mang Adeng. Nuhun. Ieu mah kanya ahti abi nya. Amin sesekai, amin teki. Amin. Kan Mang Adeng nitip sehat, sing sehatnya. Ya, gitu. Pagu pada. Amun alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Sukuna. Alhamdulillah. Bisakan. Mohon. Ngahatur genuhun kasadayana. Wala. Anu perantos ieu pangan tepas baraka. Tepas baraka tak tepas Mang Adeng. Iya. Ngahatur genuhun oge kekang Iki. Iki Ayuda. Ayuda. Sanes Ayuda Ayudi. Angkus. Angkus terus adi. Si Bapak Aska. Bapak Aska. Tara Askana sibuk. Sibuk wae. Nya. Agus. Agus. Agus AO. Agus. Agus saha? Nah, Agus ini selekai. Ngewa ka Agus teh? Ngewa juga. Aduh, Gusti nya. Ngahaturkeun oge ka wargi Garut. Khususna Kampung Cirengit. Kampung Cirengit. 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 Mohon, tete teh aya sepuh Oces di ditu. Iya. Mohon, teras ngahaturkeun nuhun ka Punraka nu aya di Banjaran. Iya. Mohon. Iya. Ka naon Kampung Seni? Kampung Setan. Kampung Seni. Sini. Di Jelekong. Jelekong. Mohon, hatur nuhun ka Oga Suara. Iya. Gitu. Pamit ra. Bade ka mana? Iya. Oh, siap atuh sok. Pamit ra. Pada ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos ngarojong ka Mang Adeng. Naon ngarojong teh? Layo, layong. Rojong. Tadi layong. Ngarojong. Ah, teu bisa. Rojong. Iya. Engke dilajang deui ku Simkuring sareng Mang Adeng, Aiki, kumargi audana masih kena istirahat. Kumargi sakali deui lah ngaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos ngarojong ieu di tepas barakatak. Mudah-mudahan naon anu dipikaharep ku Simkuring atawa piku Auda Aiki sadayana anu aya ti dieu Mang Adeng. Mudah-mudahan dipaparen dina sagala rupina. Amin. Amin nya. Gitu. Tong hilap. Tong hilap. Like. Like. Komen. Komen. Share. Share. Subscribe. Subscribe.
Abdie. Abdie. Oces. Oces. Channel. Channel. Nya. Nya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Bisa orang nih. Atas biasa ya nama. Cakep. Aduh, akhir bisa orang. Ah, biasaan. Cakep. Mantap. Capek. Capek. Nyesok atuh. Resepnya.